Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui sareng Ibu Neni dina pengajaran bahasa Sunda kelas 8 materi artikel. Naon anu disebut artikel teh? Artikel nyaeta tulisan atawa karangan nu ngaguar hiji hal anu dianggap penting tur aktual anyar. Aktual teh anyarnya. Bedana artikel jeung karangan sejen seperti makalah, artikel mah biasana dimuat dina koran atawa dina majalah. Kukituna eusi artikel mah biasana menjabarkan atau ngebrekeun pendapat pribadi seorang pengarang atau penulis anu didukung didasarkeun ku rupa-rupa rujukan, boh hasil penelitian atawa pendapat para ahli. Temana oge rupa-rupa, bisa ngeunaan sosial, politik, hukum, agama, budaya, jeung sajabana. Lantaran artikel mah dimuat dina media cetak, jadi nu macana bisa ti sawatara kalangan. Umumna artikel ditulis make paragraf argumentasi. Naon ari paragraf argumentasi? Dina bahasa Indonesia, paragraf argumentasi itu adalah tujuannya ditulis untuk meyakinkan atau membujuk pembaca. Dalam paragraf argumentasi biasanya isinya teh berupa penjelasan, pembuktian, ulasan maupun ulasan objektif yang disertakan contoh, sebab, dan akibat. Syarat-syarat nulis artikel kahiji basa nu digunakeun kudu jelas tur komunikatif, dirojong ku pamanggi ahli atawa data hasil panulitikan. Katilu temana kudu aktual teh anyar atau terbaru. Kemudian yang keopat, perkara anu dipedahar kudu hal-hal penting tur aya manfaatna keur nu maca. Terakhir, kudu dimuat dina koran atawa dina majalah. Syarat-syarat maca artikel. Kahiji, baca heula sekali ti mimiti judul nepi ka tamat. B. Mun can ngerti kana eusina, baca sakali deui. C. Catetkeun hal-hal penting tina eusi artikel. D. Mun perlu, catetkeun saha wae ahli anu dicutat dina eta artikel, nama-nama ahli yang dicatat dalam artikel itu ya. Terakhir, jieun ringkesanana tina artikel anu dibaca. Jadi membuat ringkasan dari artikel yang dibaca tadi. Sakitu heula pangajaran ngeunaan artikel, urang lajengkeun deui minggun payun. Saninten buah saninten dibantun kaprapatan. Hapunten abdi hapunten bili aya kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.